Dina mana, Dam? Dina yang tali anjing goblok. Sia aja dah. Segala marah. Tahu ya yang kopi jeung rokok mah tong sok loba B B B. Nah, orang dari BPP teh. Ya tunuh nyalieur. Teu ngopi, da medut siga babi. Ya saha siga babi? Didinya. Nanti sebentar aku mau jalan-jalan dulu sama teman-teman. Ah, udah matiin ah. Atuh Dam, ih mana? Sebentar atuh kamu tawil, nyaho aing teh lagi ngabucin sama si Ayang. Ah, si mau ngabucin, ngabucin hayu ah, geus burit ya. Heueuh nang atuh maneh ah muni. Tuh, geus jam 5 ya. Heuh maneh atuh kalem heula ah. Hayu ih. Heeh, ih, nang aing cangkeul tuur. Hah? Nah. Tuh ya, tah ngopi we di dieu heuh. Ngejar dogoy atuh. Karunya we teu arudut teu ngopi we. Oh, ih. Eh, maneh meuli urut atuh. Teu boga duit dang urang mah ih. Ayo we tiap ulin maneh teu boga duit deui, teu boga duit deui. Boga nanaon atuh? Kanyut mah boga dang. Corang maneh mah nya be. Tah meuli urut atuh. Wah, tuh Wil. Heeh, Wil atuh ari maneh. Karunya ieu barudak nganggur ti isuk, teu arudut teu ngopi. Teu boga dang aslina, urang mah lamun boga mah teu tara hese. Sakit teu boga ge, maneh mah hese. Hese naon? Hese mere. Bae lah geus kieu. Yo, meuli maneh, maneh pan tara boga duit. Yo maneh meuli udut. Jeung kopi, jeung dahareun naon we. Tah. Ya ieu budak nu dua. Oh, edit mah. Edek urang. Tuh cicing lain sebelah belengeh we atuh. Celana dasar kamu mah. Ah, alhamdulillah. Nuhun Dam ah. Nuhun Dam nya. Sami-sami pokona mah raos we nya. Aduh. Raos. Geus enak mah jig mana geura balik. Urang rek balik heuh, geus sore eh. Jika itu balik ah. Nah euy. Ulin jeung barudak mah. Beuteung seubeuh, duit beuteung. Goblok gitu terus. Jangan naon maneh tawil, tolak-tolak ka dieu. Oh, nya hitut deui ka dieu. Dengan duit dang. Ih, atuh tadi teu boga duit cenah nya be. Oh, goblok. Tara baleg maneh. Teu matakna tah tong ngaleungit rezeki, lamun boga duit boga, lamun teu boga teu boga. Ieu mah boga duit, bebe teu boga. Ya maaf atuh Dam, par eta mah duit nu indung urang jeung meuli beas. Nyan sia wani ka neraka teh dijait-jait. Oh, atuh. Berarti duit sia eta mah. Geus Wil, ridokeun. Berarti eta duit lain milik maneh. Ya heeh, da duit eta mah milik kita bersama. Kan barusan kita ngopi, kita udud, kita nyeblak teh pakai duit sia, goblok. Ayo maneh leutik leuwehan aing mah. Ih, ulah ditu aya koneng euy. Aing balala deui aing. Ieu aya koneng euy ieu. Aya ieu koneng euy. Si Gali rek waduh ketangalan gedang di dieu euy. Aing geura. Oh, budak teh. Gali. Eh, Mang. Oh, waduh kan ari sia ngala gedang aing turun. Goblok teh, turun. Bang, heula atuh urang ka rujak tadina mah. Rujak, rujak kan. Rek untuk nyanyi aing nu urang. Urang awas ka itu. Goblok rek ngalak rumah hiji-hijinan osok lagi jijik ka itu. Ah. Genah teuing, aing geus nyirian dari 2 minggu ke belakang. Rek dipadog ku si Gali. Nyawa aing ge sarua. Nyirian eta dipadog ku aing. Ah, bolong di celana. Eh, sia eta naon? Eh, Mak, ieu mah gedang atuh, Mak. Hal gedang sia teh naonan ngala gedang urang. Tuh mah ada urang hayang ngarujak ah. Eh, sia sok ngelawan we ka kolot eta cicing. Cuma hiji mah. Sia hiji gedang aing kehed. Tah atuh nu atuh. Montong nu teh sok turun sia teh ah. Sok ku aing. Mak, turun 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 turun, Mak. Mak. Ngahalangan wae. Ngahalangan wae sia teh ah. Emak ngahalangan wae. Ka mana atuh maneh ih? Ya biasa jalan-jalan anak muda. Ari emak rek ka mana? Tuh emak rek nyaho tukang paket dam, pesan paket baju di Lasmana. Nah, kan ditutungguan. Geus 3 poe teu datang wae. Oh, rek diteang. Heuh, rek diteang Adam ah. Ye, Mak, da urang mah kamari pesen teh ukur 2 poe, teu kudu diteang ke ge aya ka imah. Mana dam paketna ieu? Nya lain atuh mah nya paketna di babawa, paketna mah aya di imah. Nya mana pesen naon kitu? Pesen awewe, Mak. Goblok pesen awewe di lajat. Mana? Jangan marah kayaknya ya. Dulu kopi. No, Oi. Tadi no. Mane, no. Dengekeun atuh aing ngomong. Kamari anu nanyakeun maneh. Saha? Eta si Dina. Dina mana, Dam? Dina yang tali anjing goblok. Iya aja dah. Mantok kayak itu lagi gitu. Ya, gobloknya jelema deh. Sian euy. Aing kudu neangan ide euy. Hayang ngarokok anjir tadi can ngarokok. Aya kopi deui euy. Aing neangan ide ah. Sangkan teu kapanggih. Dah aing lieur. Oh, da lieur wae atuh maneh mah hirup iraha teu lieurna. Aing mah lieur ku pemerintah. Beas naik, dam euy yan. Gas naik, minyak naik, aing mah lieur lah. Jeung pemerintah teh kajian aing pinah we ka ditu lah. Oh, geus cik pinah ka itu ka Indomaret atuh ah. Tuh bayangkeun atuh dam euy. Sagala maraham. Tahu ya yang kopi jeung rokok mah tong sok loba B B B. Naon ari BBB teh? Basa, basi, busuk. Dit. Dit. Pak. Tadi siap naon celana? Keur moe korong, Pak. Astagfirullah, Dit, maneh jiga nu teh hideung wae korong dipoe. Geus pangbalikeun obat nyamuk, Dit, ka dieu. Oh, gawe, Pak. Jadi moe korong. Ya, Dit. Pangbalikeun obat nyamuk dua. Ya. Ulah lila. Ah. Nah, si Adit teh balik deui ah. Nah, maneh kan balik deui, Adit? Pak, ai cek tukang warung nyamukna gering kunaon? Astagfirullah, Adit. Bejakeun ka tukang warungna, cek aing gering tipes. Dia kan ku aing ah meuli. Bungkuk. Ian, Ian, goblok. Sidang. Waduh anjir sombong si Dam tadi TikToker mah. Kamari ge ka urang teu nyapa-nyapa acan si Idam. Oh nya Yan, ayeuna mah sombong lah. Urang jailan Yan, tuman si Idam teh lah. Oh iya, urang jailan ku urang. Kita kasih pelajaran lah tuman. Cing urang aya ieu teh kumaha geura. Dam. Dam. Geus dungku kang dipoto jeung Idam. Oh, Dam euy, kang dipoto. Oh, nya sok atuh, dungku kang dipoto mah. Sok atuh yang dipoto mah aya HP-na. Salaman heula atuh Dam ka babaturan teh mana sok kitu ih. Sok atuh yang dipoto mah. Maneh sok di mana Dam ayeuna Dam? Ya paling urang mah di Bali atau di Bandung, kadang di Dam, cager Dam. Ya, cager alhamdulillah dah mah. Oh, heuh atuh nya Dam. Naon aing maneh ka mana? Ka itulah Dam. Ari dek dipoto moal. Moal dek dewe. Ih, sabel jelema teh. Sebas di leungeun teh. Goblok kan bau tai. Tadi di kumaha sih Dam? Yang tai aing culik.